طلع البدر علينا بسنية الوداع وجب الشكر علينا ودعا للينا Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar panggiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tara teh hate malati ati dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipiri kudua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sajahusu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Para asatidah kori-koriah mubalik-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwah santri nuku simkuring dipihormat guruwaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuhu lembur Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebetur LPMD nuran cage dina gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB jeung BLT anu hormateun simkuring Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang? Jawabanana hayang untung. Mun ngawangkong jeung tukang tani kunaon make jeung tani? Jawabanana hayang hasil. Ibu gering leos ka doktor kunaon make jeung ka doktor? Jawabanana hayang cager. Nu dagang hayang untung, nu tani hayang hasil, nu gering hayang cager. Tah ari ibu judulna pangaosan, sabenerna ai pangaosan hayang naon? Hayang ilmu manfaat. Bisi hayang nempo urang. Cek ibu judulna pangaosan mah hayang menang ilmu. Geratanya kana awak. Lamun Allah nitipkeun ilmu kana awak urang kira-kira sanggup moal. Da loba jalma nu hayang ilmu tapi geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna, ilmu nu mana nu hirup manusia jadi sombong ke dina hirupna. Sabab ari ilmu mah kudu buguh kana fungsina, hirup teh kudu nyaho kana titik mimitina. Ceuk urang Sunda mah ulah poho kana purwadaksi. Lamun jalma sangsara sok hayang beunghar belaan usaha tah geus beunghar kuduna nulung nu butuh nalang nu susah kudu eling ka nu sangsara. Tapi naha kenyataan keur sangsara hayang beunghar geus beunghar poho kanu sangsara. Loba rakyat nyaralon jadi pejabat belaan rakyat diolo caritana deuk nyaah ka rakyat tapi naha geus jadi pejabat mau pohokeun rakyat.
eta teh ngaranna teh poho kana Purwadaksi. Ayeuna ibu judulna pangaosan hayang boga ilmu. Pertanyaanana ari ilmu teh naon? Da kuring yakin di dieu teh aya majelis taklim, aya Bapak Ustad Asep anu tadi sangem. Ibu teh pasti geus apal kana ilmu, mata kuring mah moal deuk ilmuan ibu. Urang tanya kusim kuring, ibu aing ngomongkeun batur dosa? Geus arapaleun. Aing mukakeun ai batur dosa. Popolotot ka salaki dosa. Pedit kumet mere gehesep cacahe dosa. Nyaritakeun kagorengan batur dosa. Mitnah batur dosa. Nuding batur dosa. Iradek eureun. Gening jalma teh sakapeung apal kana ilmu tapi naha ngarempak ilmu sorangan. Padahal nu ngaran ilmu mah al ilmu nur, ari ilmu mah cahaya. Lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah urang boga ilmu ngan hirup mah poek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud ngan ditoong tina kicep kieu mah kicep beureuk hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha pedit anger. Kabeh ge apal ka salaki teh kudu hormat geuning duit leutik jeding. Malahan mah aya nu leuwih bahaya, kabeh ge apal jeung dulur teh kudu akur jeung tetangga ulah pasea. Wa tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Ta eta teh dalil nyarek pasea tapi naha sakapeung lidalajoan ustad ge sok parasea. Teuing marebutkeun naon sebenarnya nama ge jeung kudu pasea. Jadi antara ilmu jeung nu dipigawe teh asa patojaiyah. Ilmu teh karek apal ternyata can jadi amal, sedengkeun Allah mah mika butuh jalma teh nu apal kana ilmu bari amal jeung ilmu. Al ilmu nur saha atuh jelema nu bakal nyicingan eta cahaya ilmu? Jawabanna ngan hiji qalbun salimun. Ieu teh jelema nu boga hate bersih. Lamun harta cicing di jelema nu alus hate beuki loba hartana bakal loba jelema nu ditanggunganana, yatim katulung miskin kabela. Harta cicing di jelema nu alus hate, lamun harta cicing di jelema nu kotor hate beuki loba hartana beuki sombong dina hirupna. Malahan make kongkorong 5 gram ge kuat jiga 5 kilo dongko. Ustad ceramah manehna ge milu ceramah da eta pan gigibrig nemongkeun geulang anyar. Kata tangga teh ieu teh geulang teh 40 gram ti salaki, kumaha ceuk tatangga? Kumaha sia. Padahal tungtung hirup mah sarua, teu beunghar, teu miskin, teu cacah, teu menak, teu rakyat, teu pejabat, tungtung hirup mah boehna ge warna bodas. Matak hirup mah tong ngahargaan jalma kana hartana, tong ngahargaan karena kadudukanana, tong ngahartaan karena jabatanana. Gerah hargaan mah tah eusi hate nu sabenerna rambut gondrong bukan pembohong, alus hatena jujur daripada dijas make dasi ari aspal diharakan. Matak nu kudu ku ibu dilalajoan mah hampura, lain jirim, lain jenis, lain wujud, lain bentuk, lain baju, tah eusi hate. Matak ayeuna ibu di jilbab can wani kuring menyebut soleh ku jilbab eta. Dan leuwih apalna diri ibu naha soleh jeung teu na moal diomongkeun ku kuring sok ngaku sorangan. Ayeuna ieu jilbab bawa kana alam kasolehan. Lamun ibu geus bisa di jilbab, ai jilbab teh munian, gerabunian panon ceuli jeung bibirna. Na teu era ai jilbab badag ngocobrot ngomongkeun batur. Na teu era ari jilbab gede kana gosip barareuki. Na teu era ari jilbab badag ka salaki popolotot. Jilbab nu mana karek di jilbab sirahna can di jilbab eusi sirah nu sanyana. Weh. Aduh, ngadengar ceramah kieu mah bapak-bapak paling sugema juk kieu we lebok. Qalbun salimun, hate nu bersih. Lamun jalma hatena bersih maka cicing dina alam kosong. Ai kosong teh teu boga naon? Boga naon urang geulis tong sombong. Da geulis teh 30 ka handap, 30 ka luhur mah geus eueun nu ngaran geulis. Pan ibu teh ieu teh geus karolot mata kula gumeulis teuing. Mun aya budak ABG datang kuring sarangeo anana gerhana antep. Budak ABG nini sarangeo ustad jongklokeun. Teu sadar umur. 30 tahun ka handap geulis mah 30 ka ditu mah geus eueun nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumulis, 2 cumentil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, pan boga budak 5 pudeg-deg awakna beukahan, kasur nomor hiji teh pan beak ku sorangan salaki manalakop kana tabang da kaseredkeun.
Geulis teh gernya aya tungtungna matak nyarane manusia tong nyarane kana harta aya beakna nyarane kana jabatan aya eureunna nyarane ka salaki ge aya mautna nana gerhana nyarane kana viral ge aya redupna matak nyarane mah ka Allah taala nu langgeng abadi salalawasna. Ayeuna ibu deuk nyarane ka salaki hampura salaki maot pan loba awewe anu buraong tapi ka salaki maot teh hayang milu ka jero dikubur eta teh buraong teh da wadul gede tapi ka salaki maot teh beh ari abdi bade jeung saha ngiring we ka jero kubur lol cek lurah teh entong geulis anggur istighfar eta teh ngadon lebay lol kuring dijejak bujurna jeung siduk milu mah ganeng ka itu geblus ka jero kubur sok ruang ku sararea pan kokosehan deui kaluar tungguan geus natus aduh buuk dibeureman deui rok pondok deui Facebook aktif deui aya laki diheureuyan deui ye beger deui tuh geuning dunya mah aya tungtungna mata hirup kalem adem tenang aya waktu masing-masing nu ngaran hirup teh hampura teh ieu nu hadir teh ieu teh palsu kabeh cicing kalau kakak sigeng disebut palsu itu nu datang teh palsu kabeh dan nu aslina urang mah teuing saha ayeuna ibu geulis bisa jadi diwedak di lipstik make blush on susungitan deg-deg pangaosan aya jorojoy kuring kabita demi Allah henteu kunaon kuring teu kabita ieu mah palsu dan nu aslina ibu malayan nu ieu nu mana atuh nu wayah kieu di imah sok bayangkeun wayah kieu keur di imah jigah kumaha daster merengkel kameja ngalek-lek soek digegepan huak hiek bau kelek nana gerhana asli palsu palebah mana kuring palsuna pan ceramah mah jiga nu heueuh nyaah ka yatim nyaah ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah eta mah karek lalajo ceramah can lalajo bageurna kuring matak lamun ibu hayang apal aslina kuring tinggal naik panitia sae ceramah teh kudu kitu kudunya ka fakir miskin salira mah lain bereun lain abdi mah lain bereun mobil boga sawah boga imah boga berarti kuring lain bereun kumaha ceuk panitia tah ayeuna mah kusabab lain bereun hampura pisan amplop teh moal dibikeun cing tanaha panitia mah keje moal dibikeun pan ceuk salira kudunya ka fakir miskin di dieu teh loba keneh fakir miskin daripada dibikeun kanu lain bereun urang bikeun ka hakna nyatana fakir miskin kumaha ceuk kuring lain ta tadi nelpon atuh hanas datang palsu di luhur aya pejabat asli palsu jabatan luhur soteh palsu ibu malahan numpak Fortuner numpak kapal tanya hatena asa numpak buludug nah loh nempo ke handap di demo belah ditu demo belah kaler demo belah kidul demo liur kana sirahna tuh mata cicing we di luhur sia teh palsu geuning hirup teh nu beunghar asli palsu dek ngeunah kumaha cicing jadi jelema beunghar lamun hirup ngabanding-banding jeung kabeungharan batur boga imah 2 urang hiji pan panas ku imah 2 nyieun imah 2 sertifikatna kabangkeun mobil batur 2 urang hiji pan hayang mobil 2 BPKB na kabangkeun mobil 2 imah 2 taong sisirah ngebul tiap bulan setoran wungkul mata ternyata urang teh keur melahan kapalsuan saha atuh anu aslina manusia innallaha ma'ana hirupna geus bareng jeung Allah tah hate nu bersih mah hirupna teh bareng jeung Allah nolak kabeh perkara nu diasupkeun iwati Allahna sifat bakal sifat Allah kahayang Allah kaputusan ge kaputusan Gusti Allah matak sumerah we hirupna teh ka Gusti awak montok sumerah bae mun dipoto teh tong nyangeyeng kieu ieu mah dipoto nyangeyeng ngarah naon situ mun nyangeyeng ngarah langsing eta teh penipu aya dina foto langsing aya pelebah diajak panggil jiga drum ditungguan ku hancip tarimakeun we cirina salaki nyenangkeun bulu panon geus pondok pan alus pondok mah kucap kicep teh hampang tuh da ieu mah teu narima meuli 300.000 luk-luk ka luhur atuh nempo urang teh kuat jiga nu berat kicep balik ti dieu mawa motor gelebug angin badag nilep bulu panon dua anak ti kusruk kana solokan kakara sadar ya Allah lain Allah dudut bulu panon ayat teh jelema keur orok nepi ka nini ayat teh halis manyangan nah atuh jelema riweuh mikiran halis geus halis geus alus ti dituna ti produkna ku Allahna geus dihade-hade da ieu mah dirobah krok ganti ku patlot atau balik ti dieu teh pas ya jeung salaki da leungit hiji
Kernaon hirup ngaririweuh matak jelema nu bersih hate narimakeun kana kaputusan Allah mangga Gusti dek kitu dek ieu ge asal kaputusan mantena. Kahayang kudu kahayang Allah, sifat ge kudu sifatna Gusti. Kaputusan Allah, ibu bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot tampa. Nah bisa jadi Allah mah ngahargaan perasaan ibu. Dateng kabayang lamun ibu boga salaki kasep jeung beunghar hiji galak timuru WA dipariksa telat balik dicarekan awet rajet kasep jeung beunghar sieun dipaok batur coba jeung nu petot deuk balik heug teu kajeun malahan 2 minggu teu balik teh ya bade euy moal sok we sataun di dinya. Nah petot tuh keputusan Allah teh terbaik. Neng bobogohan 2 tahun ayeuna teh kamari putus tong jebleh ke neng. Naon mah jeung kudu ceurik diputuskeun ku lalaki entong. Nah mending keur bobogohan pegat daripada geus rumah tangga pegat. Ayeuna keur bobogohan putus bae pan penting ieu ge aya sinyal leungit ka bogoh neng penting ieu kurumuy nana gerhana. Keputusan Allah mah hebat Pak. Matak serenkeun diri urang ka Gusti Allah kaputusanana ge kaputusan Gusti. Ari ibu lalajo kuring nana gerhana aya teh merek ti ustadeun da eueuh atuh. Ari kaputusan Allah kuring kudu jadi penceramah mah geuning teu burung nepi ya ka Karawang. Malahan sa Jawa Barat ka kurilingan padahal kuring mah kieu eueuh merek ti ustadeun demi Allah. Boro-boro ibu abdi ge sadar. Dangaran-ngaran ajengan mah udeng badag gamis ngamsar sorban ngagaplek. Lamun nolol ajengan kitu teh pan jamaah teh narangtung wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang saja jalan well kuat eueuh assalamualaikum. Belah ditu tepan aya warung nanyakeun heula palih mana cinta nu pangaosan tenang we cenah nana gerhana lagi bakal telat bari ka urang teh. Nah sabab katempo bajuna batur lalajo baju batur lalajo jirim batur lalajo jinis batur moal bisa lalajo hate matak cek ilmu kolot kuring jeung kurung nu kuring-kuringan di jero kurung sakapeung mah korong. Ieu teh kurung ibu. Lamun jelema lalajo kurungna hampura loba katipu tah lalajoan mah kuringna kurung piit eusi beo leuwih alus kurung piit eusi beo mahal hargana daripada kurung beo eusina piit. Cicing kira-kira teu ngarti mah da urang ngomongkeun kurung jeung piit. Jadi nu kudu dilalajoan ku ibu teh eusi hate. Matak dina salat oge hampura jalma alus salatna cantang tu alus hatena alus hate cantang tu alus rasana cantang tu alus kalakuanana sedengkeun salat teh ibadah nu paling sampurna disebut nage tihangna agama adalah salat goreng salat ragrag agama tapi naha loba jelema salat ngomongkeun batur jelema salat nyewa ka batur jelema salat geuleuh ka batur jelema salat ijid rujid ka batur salat nu mana nu keur dialus-alus nu sabenerna tanpa hate nu salatna keprok bari maranehanana teh nu kitu teh. Lamun ibu hayang alus salat pek wayahna kamu salat datangan Pak Ustad pangnerangkeun rukun syarat sah salat perlu kudu alus salatna alus bacaanana tepat dina waktuna ngan eta teh disebut syariat dina salatna sing hade dina syariatna geus bisa didinya sing hade eusi hate disebut alam torekat. Sing alus hate teh tong punungan tong cegukan tong tekopan tong punungan tong panasan batur nyen gedong nyeri hulu batur meuli motor ratug angen batur meuli mobil mun taber atuh batur nyen imah modar harita maknya salat teh dibawa kana hate saenggeus bisa bertorekat ngalusan hate tah dibawa kana alam hakikat alusan rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang kurumuy jelema butuh datang ka imah urang kunaon ceuri budak sekolah butuh biaya sabaraha 700.000 cek ibu teh geus teu loba mikir dikuring ieu mengpeung keur aya sok pake heula rasa urang rasa batur naha hukumaha lamun urang nu susah eueuh nu melaan ka awak urang batur keur susah datang ka urang tugas urang melaan batur nalika urang keur aya bener tina salat teh kaopat hakikatna salat teh alus kalakuanana ucapanana tara nyigeung batur ceulikna nolak kana gosip bibirna teu hayang ngomongkeun kasalahan batur ngalengkah teu weleh kana bener hate bersih akal nu halus
tah ieu gambaran salat lalakon matak lamun urang disebut salat piceun penyakit hate sirik pidik jayul kan ya istren panas tren dudupak rurumpak ulah alus bacaan salat tapi naha tatangga nyeri hate ku bibir urang alus bacaan salat tapi naha jeung dulur teu akur-akur lantaran lamai urang berarti dina salat karek alus bacaan salat can alus ucapan saenggeus salat. Allah geunah ai ceramah loba nu ungeuk teh demi Allah tah meureun kahartieun innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah nah ieu pangaosan jeung Allah teu percaya nah ieu pangaosan jeung Allah teu percaya isuk aya deui pangaosannya tong dirug-rugeun ieu panggung nu ceramahna kudu ustad setempat mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna. Oh, geus kajawa berarti ieu pangajian lain jeung Allah. Jeung naon atuh panasaran hayang neuleuh jelema anu na TikTok. Ayeuna kuring na gerhana ceramah nah jeung Allah ulah wara percaya ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Tuh, eueuh nu balik jawaban hiji oge. Awakna pangajian, ceulina pangajian, sagalana pangajian. Geuning eusi hate mah sudon kitu. Lamun kuring teu datang lantaran teu dibayar catat ku ibu berarti ceramah kuring lain jeung Allah tapi jeung duit bener tah cobaan ceuk ibu teh kumaha atuh Asep tahun hareup kumaha eudeup diulem tuluy ngan moal dibayar pek bae ibu pek teu nanaon ngan tanya kan naon ayeuna ka dieu kana mobil terus kumaha lamun teu dibayar nyieun panitia khusus pangdorongkeun mobil urang nepi ka Bandung daripada paraeh di jalannya ongkosan we atuh. Innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah nah jelema salat jeung Allah cantang tuh mana bukti teu saeutik jelema beres salat melak cangkeng dina kelek asa aing pang salatna berarti salat lain jeung Allah tapi jeung sombong ngaranna matak jelema nu hirupna bareng jeung Allah teu boleh narima teu boleh tenang teu boleh kosong deuk kitu deuk kieu mangga Gusti nyangakeun kumaha salira Gusti deuk beunghar deuk mingisieun mangsa bodoh we asal urang geus ikhtiar hayang beunghar ternyata teu beunghar-beunghar geus we tampak kana takdirna takdir urang mah sangsara bari nu sangsara mapan ngeunah tadi geuning perwakilan ti kepala desa ibu di urang teh seueur penjahat bangsat apa nu beunghar mah sae Pak Kades sae kedah kitu kedah ngarona coba nu miskin mantong nah nu miskin mu ngarona eueuh paokeun teu hariwang malahan lamun samutan wayahna bumi teh kudu dikuncian heula bisa aya bangsa coba nu miskin tara dikunci da rujad pantona ge atuh jadi aya ketenangan dina hate lamun urang narimakeun matak hirup nu paling hese teh narima kana milik batur narima kana kamajuan batur narima kana alusna batur bongan diri ngaku asa aing panghebatna asa aing pang alusna sehingga nalika nempo batur alus kasaingan asa batur nu pang alusna urang jadi henteu amek we ngaranna batur nyen gedong urang teu tuluy keheul eta mah panas batur boga mobil urang teu tuluy keheul eta mah sirik matak jelema nu sirik daun ragrag kana dunya moal katutupan ku daun tapi lamun daun napal kana panon dunya moal katempo nalika jelema geus boga sifat panas sirik geuleuh rujit cua saalus-alusna nu ngomong keukeuh si eta bakal nyokelan ka gorenganana moal kapake ku jelema nu goreng hate mah weh saalus-alusna ibu sok pangaosan rutinan di ieu tempat keukeuh ibu kuno goreng hate mah sok asa kapake teuing wah Pak Kades bring ka ditu bring ka dieu kana pangaosan datang kana maut sumping diseungeurepan ku jelema nu alus hate bagja euy boga kades nepi ka ngayomi rakyat ceuk saha ceuk nu alus hate kumaha ceuk nu goreng moal terek nyalon ka 3 kali matak tangtukeun ti ayeuna gumantung hate jelema lain gumantung beungeut kade da beungeut mah kieu-kieu wae ti bareto ge beungeut hidung hayang bodas babari tinggal meuli skincare ngan kudu sadar beungeut bodas kunuk renge anger dunya mah pupulasan Pak matak manusia mah gumantung eusi hatena jelema beunghar bejad kalakuan nah loba nu ngahargaan tapi jelema miskin alus kalakuan tapi naha direret ku juru panon berarti urang geus salah ngahargaan jelema ngahargaan karena hartana lain ngahargaan karena akhlakna matak tong legeg hirup mah ukur disebut nana gerhana disebut ustad disebut kiai disebut ajengan sararudi teuing matak bisi aya nu hayang disebut ustad kok mere tah
kunaon kuring mung disebut ustad sieun teu akur jeung gawe anak disebut ustad deui pagawean geuleuh rujit sua ka batur na kudu kitu ustad dengaran ustad mah warasatul anbiya pewaris para nabi ai nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud lamun di Karawang aya anu bareuh eta mah lain tahajud asam urat rupina mah tah ieu ge kuring ieu teh bareuh ibu lain tahajud katojos peso Rasul mah nabi pewaris para nabi urang teh nabi ngawariskan ilmu bager ya Rasul aya korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk disair dibikeun nana gerhana cenah ustad penta jamna dibikeun moal 2 kali suudona geus moal balai ieu ceramah beuki lila beuki doraka ieu hate rudet kieu panya urang ieu teh hate teh arhalus kitu lamun nana gerhana jamna dipenta ku ibu teh dibikeun ta ibu teh lalajo kuring cobaan lalajo awak sorangan lamun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring deuk dibikeun moal sesama jalma pedit tong sok sili omongkeun geuning kuring teh ibu teh kuring mata hirup tong lalajo kana kasalahan batur tong lalajo kana kagorengan batur tong lalajo kana katebalegan batur anguran lalajoan heula diri sorangan sing tepung kana kasalahan diri matak moal hayang lalajo kana kasalahan batur ai urang mah sahade batur nu salah urang we bener teh sabdi sia ukur bisa disebut manusia di luhur aya pejabat cek saha pejabat cek rakyat jara di pejabat rakyat nyarek mimpin cucungu eureun sakarawang tong nyoblos jadi pejabat moal matak lain rakyat kudu hormat ke pejabat tapi pejabat kudu hormat ke rakyat moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat mah teu butuh loba janji rakyat mah butuh bukti rakyat teu butuh waos nyorosos nu penting mah aya buktos ulah adi dina kampanye jiga demi rakyat mensejahterakan rakyat nu puguh mah sejahtera mah bebengok sia sorangan aduh oni sia jabatan luhur mobil boga imah naker gaji gede tapi naha hak rakyat leutik masih kana dikokod bangsat sia ibu rakyat leutik maling domba rakyat leutik maling hayam gemep puntuk beak di tenggelan hampir diduruk ongkoh cingir diteuk-teuk saha rakyat leutik maling hayam nepi ka beak awakna coba nu gelok kitu duit negara triliunan matak bila mana Prabowo teu sanggup ngangeuskeun urusan koruptor hei Bapak Presiden bikeun anu korupsi teh ka rakyat deuk dikumaha teh kira-kira ibu duruk sok ibu ngomong deuk disiksik sok ngomong tuh ngarah ditewak sararea ternyata urang aya di luhur teh karena aya nu hanap matak geus di luhur teh kudu nyaah kanu di hanap jelema beunghar ge kudu nyaah kanu miskin moal bisa disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin bari si miskin mah jasana gede aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyeun kuburan si miskin aya nu maot pangheulana nyokot pasaran si miskin aya nu maot pangheulana ngurebgeun si miskin aya nu maot pangheulana tahlilan si miskin matak lamun dina riungan ieu aya jamaah beunghar tuluy teu akur jeung nu miskin kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan manusia mah ulah goreng jeung batur da urang teh butuh ku manusia ulah goreng jeung batur da urang butuh ku batur ibu make tiung menang saha menang batur baju menang saha senal menang saha sapatu menang saha imah menang saha ibu maot dikubur saha ibu ngalahirkeun ditulungan saha ibu hamil ge ku alus ai hamil ku batur mah teu kira-kira atuh balik ti dieu salaki bakal ngamuk naon tadi mah jeung hamil ku batur palingan budak nu kadua beda irungna ku salaki meureun kejeun ku batur ieu ge kuring nana gerhana bisa ceramah di ieu tempat saha nu berjasa ieu tah jamaah nana gerhana datang nungulem aya jamaah eueuh narek ngomong jeung tembok mata keukeuh manusia mah puragkeun harga diri urang hargaan batur batur ngahargaan urang lamun urang ngahargaan batur batur ngajen urang mun urang ngajenan batur batur ngahormat urang mun urang ngahormat batur matak dina Islam teh sok atuh silih ajenan ngarah urang ka tempo Islam teh rahmatan lil
kadar eta barareda baewe atuh da maca tahlil ge nu sarupa sok aya nu maot kali-kali ibu milu tahlil pan aya dina tahlil teh anu tungkul anu gideug anu muih aya nu tungkul geuning la ilaha illallah hudang-hudang dahar cenah isuk nanti disampur hayu cinta bah urang tahlil deui siap genah cenah tahlil dan sia eta mah teu lila nya heueuh da hees eta ayo oge nu maca tahlil bari ngagidog la ilaha illallah la ilaha illallah cing teh bang nah teu tungkul tempo batur mah tungkul emang mangadon di gudag-gideg tempo nu tungkul mangadon sare jadi emang di gudag-gideg ngarah teh sare anu paling paur nu muih illallah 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 bari sajam satengah nah ada batur mau balak kecerakan dahar sia teh mau bolok-bok di buruan ongkek malahan ditanya cinta maneh atuh nanaonan oh mau jeung nanaonan bener ahli wiridan jika abdi mah cenah tepung jeung Allah gitu cinta belegug maneh menyebutkan tepung jeung Allah Nabi Musa wae teh sanggupeun kumaha ceuk Nabi Musa ya Allah abdi hoyong ningal gamparan salira Gusti kumaha ceuk Allah tuh tempo panon poe serab Gusti nempo ciptaan kami nyebut serab komo nempo kami nu nyieunna Nabi Musa teu sanggupeun ieu pada ahli wiridan nyebutkeun tepung jeung Allah cinta kumaha bentukna ranyai kuat dianggap kicak-kicak Allah geus eta rek nu tungkul rek nu ngagideg rek nu muih tetep nu dibaca mah sarua la ilaha illallah angka 10 cek ibu mah pan 5 tambah 5 cek kuring mah genep tambah 4 cek nu sajen mah 7 tambah 3 cek bapak mah 8 tambah 1 cek emak mah 8 tambah 2 berbeda cara berbeda gaya tapi angka tetep 10 la ilaha illallah aya nu tungkul anu ngagideg anu muih tetep nu dibaca mah la ilaha illallah nama kejeng kudu guru gerjeng pasea dagawe na atuh matak ieu hakikat maulid Nabi Muhammad teh tah eta eusina garawe lain ukur muludanana ladang muludan burger keneh pedit keneh cadu ka masjid keneh karutinan tara keneh goreng ka salaki anger keneh muludan nu mana nu keur dipieling alah peres luhur muludan nu mana nu keur dipieling da muludan Kangjeng Nabi Muhammad teh lain sakadar meeling kalahiranana tapi urang kudu apal naon nu dilahirkeun ku nabina meeling kalahiran mah enteng tinggal ngapalkeun 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah ibuna Siti Aminah ramana Sayyid Abdullah budak TKG apaleun ngan setelah Nabi lahir ke alam dunia ngalahirkeun naon Pak akhlak inamal bu istuli utamima makarimal akhlak laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun eta nu kudu ku urang dipieling teh lain sakadar 12 Rabiul Awalna tapi akhlak nabina matak ieu muludan unggal tahun moal mungkin masjid kosong muludan unggal tahun moal mungkin yatim diantep muludan unggal tahun moal mungkin miskin teu dibela muludan unggal tahun moal mungkin jompo teu boga imah naha nabi teh bager nabi teh lemah lembut nabi teh soleh nabi teh hade urang mah karek sadar 12 Rabiul Awalna teu sadar kana akhlakna weh kana tuh nu tukang kuat ungut-ungutan da rumah sa harta caritana muludan teh takdim ka Kangjeng Nabi ngagungkeun Nabi bubar we teh dieu mah nya aya ngagungkeun Nabi parasea bab duit nah udunan teh gede-gede teuing kitu 12 Rabiul Awal poe Senin ieu adalah falsafah teh filsafah lamun ceuk ilmu majaj lamun ceuk ilmu mantek majaj baca aya naon atuh dina angka 12 seperti nana gerhana aya naon dina lapat gerhana ibu pan geus apal oh nana gerhana berarti lahirna keur waktu gerhana tinggal nanya bulan panon poe tempo beungeutna kieu mah bulan dalam tutung berarti panon poe matak dibere ngaran nana gerhana berarti baca ku ibu kuring lahir keur waktu gerhana pan budak ibu ge neni Senin teh asa Salasa lamun abo rebo mun iis kemis mun aah jumaah mun sarboah asar rebo jeung jumaah lamun di dieu aya ngaran Agus gara sok toong kalahiranna pasti Agustus mun aya Yuli berarti Juli komo Fitri mah keur Idul Fitri teh ieu teh bacaeun Pak da hayam ge bacaeun atuh hayam da ibu teh kudu era ku bebongok hayam bulu hayam jadi kok dagingna sumber gizi endogna sumber vitamin tikotokna keur aduk tulangna apan ieu kaum sebelah baca gerak tina hayam
sagelis-gelis na ibu, sahebat-hebat na ibu, enjing-enjingan nog jum akurkeun jeung nog hayam. Da berharga kene nog hayam daripada nog ieu. Pan nog hayam mah ngandung vitamin, sanguan ongkoh digoreng tuang, cobaan nu ibu. Mau tuh ongkek uger eueuh harga manusia teh geuning. Banding-banding bacaeun doma teh baca ku bapak, doma baca ku ibu. Doma ngencar paling nyokot daun sampe. Coba manusia, daunna didudut, sampena dirabut, beutina diala, jerona didahar, pagerna dileklek, kapangih kuno bogana dikadek. Nah ari manusia asal leuwih ti sato ieu teh nya. Bener? Doma nyieun anak bebas doma mah. Da modal lagi ngan dua, boga rasa jeung boga nafsu, ngan doma teu boga pikir. Ta manusia mah boga tilu, rasa boga, nafsu boga, pikir boga. Rasa geus bogoh aya, nikah enggeus, dipikir mitoha aya keneh pan henteu teu tulus. Coba doma pemikiran sasaha jang cekelan bikangna ku bapa seret jaluna nyieun budak hareupeun umum doma daek matak bejakeun ka jelema nu nyieun budak dina rungkun kos doma hirup teh. Komo di saung sawah mah aya nu kitu ateuing atuh leuwih ti doma. Ulaika kal an'am balduhum adol. Manusia teh sakapeung tanpa Allah malewi ata adol tibatan sato. Mata muludan tanggal 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah 12 teh bacaeun. Aya naon dina angka 12? Aya iman, aya Islam, aya ihsan. Rukun iman saberiji? Rukun Islam sok hijikeun genep tambah 5 11. Rukun ihsan hiji anta budallahu ka annaka tarahu, anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah sok hijikeun genep tambah 5 11 11 tambah hiji tuh paingan sekurang karawang jang sing balik kalakuan lamun maneh teu balik kalakuan cilaka 12. Berarti kolot urang geus nepi tanu derajat teu kadinya. Iman, Islam, ihsan. Iman boga, Islam boga, ngan teu ihsan, teu sampurna. Ari ihsan, anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah. Tah ieu penyakit sararea urang ibadah teu asa dinilai ku Allah, tapi hayang kanilai ku manusia. Nepi ka deuk tahajud ge status Facebook. OTW tahajud. Taraweh genep poe parampag status Facebook. Alhamdulillah taraweh ke-6 lancar, ka-7 ka-8 eueuh status horeng eureun tarawehanana. Barang bere kata tangga kudu we dipoto jika dewan anu hayang dicoblos. Barang bere kata tangga jepret foto, tulisan dihandap alhamdulillah parantos santunan eta teh ihsan. Da ihsan mah cukup anjeun ibadah, cukup Allah anu nempo anjeun keur ibadah. Cing mana ihsanna jelema? Iri ihsan teh gawe nalika ibu bisa nyebutkan subhanallah maha suci Gusti Allah, tah gawena ihsana naon? Bersihan eusi hate, sirik tong aya, panas tong aya, geuleuh tong aya, cuak tong aya. Lamun aya manusia geuleuh rujit cuak ngewa, entong ngarep-ngarep hirup jeung Allah nu kitu mah jeung musuh Allah. Da Allah mah teu boga sifat geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewaan, tapi iblis boga sifat geuleuh, rujit, cuak, ngewa, kaituna sombong. Matak jalma nu keur sombong hampura lain hirup jeung Allah tapi jeung musuhna Gusti. Nah, rumah tangga jadi hancur, budak korban, abad rajet, tong nuding Allah, ibu tuh jadi rana ngora-ngora, budak jadi korban, lain Allah nu salah, ibu nu goreng adat, mun paseak lakar dasar ngaran sato kala luar pedah ama kasalaki, si bagong molor wae, untung salakina pinter naon mana nyebut bagong, berarti siapa beting aing hees jeung bikangna, kumacet anak mamah bagong, bapak bagong, ari abdi ya anak begu saja. Rag-rag talak budak korban, Allah dituding, lain Allah nu salah, urang nu goreng ada. Coba lamun hirup jeung Allah, ala bidzikrillahi tatmainul qulub, hate bakal jongjon salawasna nyantel ngait jeung pangeran. Ibu amek ka salaki tinggal wiridan. Keheul ka salaki teh tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, amek kana cekek saeutik Yasin. Pan salaki teh bari nangkep bari maca ayat kursi dan disangka nu jurig cai nu asup. Gebro duit 2 juta tangkep ke ibu, sadaqallahul adzim. Duit menang rumah tangga anger, itulah fungsi manusia nu bareng jeung Gusti. Ayeuna bapak-bapak rumah tangga teuing jeung saha ibu? Jeung nafsu rata-rata nama lain jeung Allah. Pamajikan sare sangu eueuh, cai eueuh, amek teu Pak? Ah, dengekeun ibu.
pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh amek teh amek teh. Pertanyaan, nah ku amek bapak pamajikan jug hudang, nah ku amek bapak sangu jug aya, nah ku amek bapak cai jug nyampah teu naonan geus kolot gara de amek. Justru ku amek bapak panto jadi rujad, pamajikan dicarekan molor wae atuh nyeri we hate pamajikan saminggu bapak saya es di luar beuki sangsara ku amek teh. Coba lamun lalaki bareng jeung Allah ragamang kana tarangna buah-buah pamajikan teh aya nu karasa hareeng cium keningna geus dicium leos ka dapur sangu eueuh cai eueuh meuli we atuh dahareun mah di Indomaret ge loba warung tatangana keur urah 10 no gasieun 10 hakan di dinya keneh teu kudu riweuh Pak. Matak manusia hinu hirupna bareng jeung Allah perlu nyontok kasaha ka Rasulullah sehingga Nabi hirupna jeung Allah toong we seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara sakali deui seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu beri euy seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu heuh bisa. Cobaan bapak lamun pamajikan keur baeud bapak nu seuri ngarun di talapung. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara, nyieun kaalusan ka jelema nu jahat. Saha eta? Nabi Muhammad lainna gerhana. Matak 12 Rabiul Awal urang ge kudu meeling akhlakna, tahayu urang lalajoan sehingga sahadat nepi ka urang kabeh ku akhlak Nabi. Gerayu urang lalajoan keur penceramah we heula. Mata kuring era jadi penceramah teh bapak. Nama gejeng era sabab kuring nyaho jejak lampah kangjeng Nabi, Nabi ceramah, Nabi pidato, Nabi nepikeun Islam. Waktu harita aya rakyat anu nyaah, ya Rasul ieu doma. Dipegat ku hiji jelema, ya Rasul naon eta? Doma. Kumaha ceuk Nabi? Hayang anjeun, hayang kop atuh rezeki maneh milik kuring. Taina kuring pan ti dieu teh bakal aya nu mahanan. Pegat ku ibu di ditunya. Tah lamun ibu megat di ditu, tah abdi medek jalan ditu. Nabi Muhammad mah di bahanan doma di tengah jalan dipentak dibikeun saha eta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi ayeuna nagarhana ieu teh cek hate 100% bakal di bahanan ngan teuing beas teuing naon ngan bejana ada Karawang mah penghasil beas terbesar jiga nama eta pegat di ditu tah pegat di ditu ku ibu Pak Ustad nyanak naon beas dibikeun mah dari pegat di ditu gak udah jalan ditu pegat belah ditu udah jalan ditu tuh pegat kena ditu udah jalan ditu pegat kena opat penjuru nanti ka subuh cicing di dieu raream daripada kudu dibikeun saha eta penceramah kumaha ieu Nabi naon perkara nu dipentah ku umatna dibikeun nah nagarhana mah cantang tu jeung can sanggup Nabi bumina butut genep kalima Nabi teh sagajleungeun tapi masjid dibangun ku Nabi, yatim katulungan ku Nabi, nu miskin kabela ku Nabi, saha Nabi. Beak harta melaan Islam, panana gerhana mah melaan Islam lain beak harta ngadon meunang. Panana teh nya beasnya amplop. Kosong gitu. Nya beasnya amplop kosong, nah ieu nya huanan ujung kosong. Awas gara ditempuh heula tuh. Berat Pak jadi penceramah lamun niron kana kahirupan Kangjeng Nabi sedengkeun muludan teh tugasna urang lain deuk eling angka 12 na tapi urang deuk eling kana akhlakna cing atuh Bandungan deui nalika di juru ka Mekah aya Yahudi bari lolong pagawean teh ngocobrot we tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo tong deukeut jeung Muhammad jelema gejul Nabi nyampeurkeun ngamek henteu kumaha ceuk Nabi lapar anjeun meni asa teu nyambungnya antara ngaledek jeung ditanya lapar. Pan lamun bapak mah di jalan ngahina ka bapak lain nanya lapar ditonyok irungna ge. Dan Nabi mah lain kitu atuh lapar anjeun. Heueuh lapar dicokot pan roti ieu kuring boga roti. Wal diasupkeun kana baham Yahudi anu lolong bari ngaledek. Saenggeus seubeuh eta Yahudi ngocobrot deui anjeun pemuda alus ngantong deukeut jeung Muhammad jelema gejul. Tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi anu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong ieu umatna urang muludan unggal tahun cing ibu lamun ibu barang mere ka tatangga ngahina ibu deuk mere deui moal alus ladang muludan teh teu neurak-neurak alus hayang nanya bapak-bapak bapak ya
barang bere kata tetangga ngahina bapak dek mere deui moal sarwana ibu mun ibu barang bere kata tetangga ngahina ibu dek mere deui moal situas hate tinggal tanya awak kuring eta kitu bebengok maneh mun abdi barang bere kata tetangga ngahina kuring eudeuh kuring mere deui eudeuh ustad level penceramah hate eudeuh ngan tungguan 3 poe mun sia eta ongkek getih ka rumah sakit maot dienrin ku aing mah tuh baygon sakalian jelema kitu mah antara nu ngomong jeung nu ngadenge sarua nasib bapak teu sanggup mibanda akhlak Nabi Muhammad teu sanggup Nabi mah anu lolong bari ngahina di paraban ku roti geus seubeuh ngaledek deui maot weh Kangjeng Nabi Muhammad dituturkeun ku Abu Bakar Aisyah naon nu supi pigawe ku Kangjeng Nabi masihan tuang ya Abu Bakar kasaha ka Yahudi anu lolong dicokot rotina cecelebeungan we itu teh tong deukeut jeung Muhammad jelema gejul tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo diracek rotina palebah nyebutkeun Muhammad eta Yahudi dilelepkeun ku Abu Bakar roti lep kumaha reaksina kumaha cek Yahudi ieu mah lain nu biasa cek Abu Bakar teh memang nya kuring mah lain nu biasa nah kumaha nu biasa mah ditatap jeung diusap lamun lapar dibere parab lamun henteu ditungguan heula nah ieu jang jewal wae kana baham aing cek Abu Bakar kuring mah lain nu biasa nah saha nu biasa atuh Abu Bakar pok Abu Bakar nyarita Muhammad karek nguping nami jungjunan Muhammad karek nguping nami Muhammad geus nyegruk manten Abu Bakar mun bener eta Kangjeng Nabi Muhammad Nabi anjeun jungjunan anjeun ku kami dihina bebeakan lakar dasar tapi teu pernah noel acan teu pernah ngaledek acan teu pernah ngalawan acan kami kabita ku akhlakna asupkeun kuring kana agama Islam sahadat kaluar ti Yahudi anu lolong kabita lain ku sahadatna tapi kabita ku akhlakna Nabi mawa sahadat ku akhlak orang bersahadat ti bareto mana akhlakna mana akhlak sahadat teh euy hayang nempo nu sok ngomongkeun batur gitu nu izin ka batur nu geulih ka batur nu cuak ka batur nu ngewa ka batur sahadat dipake aya dina akhlak henteu mana sahadatna jawab atuh ku ceramah kieu mah KBG karabut nepi ka akar-akarna ari sahadat di alus-alus aya kalakuan gororeng wae asa ribu hirupna teh iyo dina rumah tangga ai sahadat mah dibaca ai kasalaki mah poporongos mah anger dibere duit leutik teh yey buat beng nahikan deui eta nu sadipang tarikna eta pelakuna dibere duit leutik nepi ka irung jeung bibir teh beng nahikan deui teu ngutek pisan salaki teh barang berengan sakieu kitu teu apaleun salaki lu atlet ke sangoprot sahadat pake atuh akhlak teh lamun akhlak sahadat dipake salaki datang ti panyabaan atau ti sawah rengkuh ibuna lawang kantok lain imah ingkah ti imah tanpa izin ti salaki ngariung bebeja arisan ternyata limaan bikun kakak jeung KTP narangtung aku bersumpah dan berjanji lamun tina limaan 2 teu kabayar nu 3 kudu tanggung renteng tong sok gableg hutang tanpa sepengetahuan lalaki riweuh tenang kok yang carekan iya nalangaran kaum ibu-ibu nu hade mah lain kitu ngaragangan usaha salaki deuk leutik teu deuk gede lu atlet ke sangoprot rengkuh ibu teh bapak geuning sumping cokot leungeunna tulus suntangan geus suntangan gek diuk dina bang barung cokot cai anu tiiskeun bae teh make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapak cai teh cai we teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum kata mah jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon nu amis teh budi ibu ka salaki dengekeun yo dengekeun ulah sok api-api heesan dengekeun mung kasiniran dah dengekeun ngeus sarupa kitu tungtun salaki bawa ka cai bapak beli teh acan ibak tak ieu odol ieu sabun ieu anu dekul salaki mandi bubar mandi siapkeun ku ibu koko sarung jeung kopeah kebutkeun sajadah dekul salaki salat beres salat kuliwat ibu ka hareup dengekeun beres salaki salat nyuuh ibu dengekeun tong sok kemarana karap nyuuh nalahunan salaki ulah waka kana jug duit bapana hapunten jisim abdi puputon kemang gadaton buah kol beuceung ciman jiwa akang teh hormateun abdi dameun abdi teh baheula nepi ka ayeuna rumasa nu ngaran pamajikan can bisa dijugumakeun duit salaki hapunten ti luhur sauseup rambut teh hadang sipat apa paingan ibu lohok nah ku Allah di dieu nu kitu teh
belah dinya teh komo belah dinya mah bisa. Tapi jawab ku ibu, ada kurang geus ustad gitu ka lalaki ada kitu ngan salakina kudu nu kumaha heula atuh. Nah, ai tadi rada bungah ayeuna rai geuneuh rai bias. Ai pamajikan kudu kitu ka salaki, ari salakina yai. Salak nu kumaha atuh, salak nu tanggung jawab ka pamajikan, deuk nembogeun sahadat deui. Nu kumaha salaki tanggung jawab, hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Magera nyangu tabeasna, magera masak tapasakeunana, magera balanya ya artosna, madangdan tah alatna. Raos ibu? Kadenge mang. Aduh, parah lah budak. Ieu wanita geulis heueuh aya lipstik geus dicokelan ku bilik. Capek. Kudu saha. Matak sahadatnya ternyata dina perilaku, Pak. Kunaon Yahudi lolong bari kafir ngaledek Nabi tapi ujung-ujungna asup Islam kabita ku akhlak Kangjeng Nabi. Nabi Muhammad bersahadat make akhlak, urang mah bersahadat di baheula, mana akhlak sahadat nu sanyana. Bener. Hiji. Kadua, diheung katurutan diheung. Ini Nabi ke masjid di tengah jalan aya nu nyeblok, nu seblokna ku tai onta, wur Nabi diseblok ku tai onta. Wangsul deui we Nabi. Ditanya ku Siti Khadijah, "Ya Rasul, naha euih deui?" Ceuk Siti Khadijah teh aya nu nyeblok, kunaon? Ku tai onta. Kumaha ceuk Siti Khadijah? Ibak deui we. Nabi soleh, istrina soleh. Pan urang mah can tangtu, Pak. Urang nu soleh ieu eta nu bedegong. Nah, akang teh tulus ka masjid. Teu neuleuh tempo aya nu nyeblok. Kumaha cik ibu, tah bedog kadek jelema kitu. Aya urang leha teh ieu teh goreng adat. Sakali, dua kali, tilu kali Nabi diseblok wae. Kaopat kalina Nabi ngahuleng, ka mana nu nyeblok? Nabi ka ditungguan. Geblus ka masjid, Abu Bakar bertanya, "Ya Rasul, naha telat?" Jawaban Nabi, "Sumuhun telat." Aib kafir ditutupan, Pak. Kusaha ku Nabi, "Sumuhun telat." Matak naon mun bebejanya? Mau teu Abu Bakar geram atau mau teu gelut? Tah bapak mah jigana di bebeja cek DKM teh nah heuh teu tulus ka masjid kamari. Anu nyeblok euy. Usaha ku Karang Taruna euy. Kumaha ceuk bapak serang euy, gelut di sawah. Ka masjid poho salat eureun gelut we di jalan. Nafsu urang mah nafsu, ai Nabi mah wahyu. Dekul Nabi ngaimaman, beres ngaimaman Abu Bakar ngahareos, "Ya Rasulullah, di urang teh aya nu udur, saha?" Itu bumi na nu nyeblok Nabi. Kumaha ceuk Nabi, urang longok cing lamun bapak dibejaan ku DKM euy nu nyeblok maneh gering parna. Kumaha ceuk bapak, dorakati aing teh. Mana akhlak Nabi Muhammad aya di urang eueuh lur. Matak perluna maulid Nabi lain sakadar 12 Rabiul Awalna, tapi urang perlu mieling kana akhlakna sing nepi ka dinya makom hirup urang lee hate nyaahan deudeuhan nulung nu butuh, narang nu susah, teu amok sanajan batur amok, teu keheul sanajan batur teu keheul, ulah nyiwit mun mung diciwit, tong nuding mun mung dituding, tong mitnah mun mung dipitnah, tong ngahina mun mung dihina. Tah ieu kunci nu ngaran kahirupan. Ngan namun ibu dihina batur, diledek batur, dituding batur, dipitnah batur, tuh lalajuan buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong diala, nu buruk tong ditaekan. Keur naon kacape-cape melaan buah buruk, nu buruk mah engke ge rag-rag. Bandungan deui ku ibu teh anjing. Anjing? Heuh. Ameun apal anjing gogong. Pan aya kitabul gumarom nu nerangkeun bab anjing. Lamun letah anjing ngalamot kana sarung atawa wadah kumbah ku 7 kali kalau yang make taneuh bawa kana ilmu hirup. Naon ilmu hirupna? Sanajis-najisna baham anjing masih kana bisa dikumbah ku 7 kali kalayan make taneuh, tapi najisna baham manusia mun geus nganjerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujak saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuf kana kanyerian batur. Salamatul insan min khifdil lisan, salametna jelema gumantung bisa jeung teu ngajaga letahna. Sahadat dibaca adi letah ka mana karep. Weh. Telo tahlak Nabi katurutan moal. Capek. Caritana we urang teh akhlak nu diperi eling teh akhlak Nabi geus arareueuh.
geus berat cing atuh nu kaopat Nabi Muhammad teh di masjid nuju panas tiris ngariung umatna. Nabi ngacungkeun umat, hei umat kami, saha di antara jalma anu kuring boga hutang ka dirina. Amal ibadah Muhammad teh loba, salat zakat saum jeung ibadah haji bahkan dakwah jeung segala rupa, tapi bakal kahalangan eta pahala kunaon? Pahalanganana ku hutang. Mata kuring ninggalkeun dunya teh hayang bebas tina perkara hutang. Tah mudah-mudahan bubar ceramah ieu nu garoblag hutang. Saha di antara anjeun anu kuring boga hutang ka anjeun? Kabeh jempe Pak. Iwa teh muncul di tengah-tengah ngaranna Ukasah. Cek Ukasah, ya Rasulullah, anjeun boga hutang ka kuring. Hutang naon Ukasah? Nalika eukeur perang anjeun mecut kuda, ternyata pecutna teu antel kana kuda, ngadon keuna kana tongong kuring. Nah eta hutang. Kumaha cek Nabi? Hutang perlu dibayar, perlu. Kabayang teu Bu? Nabi Muhammad keur panas tiris kudu dipecut. Cek Nabi Muhammad eta hutang. Cek Abu Bakar Ukasah, nanaonan ai maneh? Wani mecut Kangjeng Nabi jeung aing galunganana. Cek Nabi, cicing Abu Bakar tong kapancing emosi. Lain urusan anjeun, ieu mah urusan kuring jeung Ukasah. Dicokot pecut, barang deuk dijebronkeun ka Kangjeng Nabi. Ukasah langsung ngagabrug, ya Rasulullah, sabenerna kuring hayang nempo akhlak anjeun nepi ka tungtungna, hayang nempo akhlak anjeun nepi ka akhirna. Tuh Kangjeng Nabi mah boga hutang bab dipecut wae kudu dibayar. Tah ayeuna ieu nu datang ya. Komo nu goblok hutang ka Bang Emok mah lah. Mangkaning ku Padedi Mulyadi teh Bang Emok teh deuk-deuk ulah aya. Heueuh atohnya. Lamun Bang Emok nepi ka eueuh teh atoh Pak, teh hayang ngan wayahna garblog hutang balayar heula. Nah, salat, zakat, saum, ibadah haji terhalang kunaon? Ku hutang. Ai kongkorong ka badag ai hutang ka tetangga teu kabayar, amit-amit ya Allah. Ai motor kabeuli ari hutang dilalawadehkeun, ari status paribasa piknik, ari kana hutang hararese garelo sugan. Sugane ta bab nu kieu yeuh keur jalma nu sok ngahutangkeun mah atoh tah ieu keuna pisan. Bari ngareret ka tetanggana bayar. Ngan isukna naon maneh ustad eta mah nyindiran ka aing. Jadi lain sadar-sadar Pak. Nu opat perkara akhlak Nabi kataekan moal ku urang. Jadi salat nu mana nu bakal ngasupkeun ka surga? Maca Quran nu mana nu bakal bisa ngasupkeun ka surga? Pangaosan nu mana nu bakal ngasupkeun ka surga? Ternyata urang mah salat hese husuna, pangaosan ge aya daek, Quran ge kaelehkeun ku bengok HP. Coba kana HP leungit HP meuli deui, kuota eueuh nganyuk deui, kartu leungit meser deui. Coba kana Quran, deuh ku ustad diajak yasinan malam Jumaah ge heuai wae. Bener ya? Heuh atuh lamun kitu surga nu mana nu dibikeun ka urang? Maka urang mah geus pesimis Pak, cantang tuh urang bisa ka surga, tapi ka hayang mah hayang ka sawarga. Gusti abdi teh lamun urang hayang ka surga enteng hiji we geura pentas sapaat Nabi ku ibadah urang jadi salat, zakat, saum, ibadah haji sebatas nyirian maneh yen urang teh umatna Kangjeng. Maka Nabi engka di akhirat bakal neneangan umati umat kami ngacung atuh urang teh abdi ya Rasul umat anjeun naon buktina? Sahadat, salat, zakat, saum, haji. Matak sabejat-bejana kalakuan ulah eureun sahadatna, sagelo-gelona kalakuan ulah eureun dina salatna. Naha bisi teu ka aku umat nabina pek salat tuluikeun, sahadat teraskeun, ka masjid tuluikeun, sanajan kalakuan acan baleg dina ibadah ulah nepi ka eureun. Kahartos. Da panggede-gedena kamaksiatan menalika jelema geus eureun tina salat, eta lah kamaksiatan paling badak. Cek Allah teh Muhammad itu umat anjeun ditongong pantayeun babrajab. Aya jelema nu ongkek getih pan ngap-ngapan dina darah. Nepi ka Nabi curi. Malaikat saha eta umat anjeun Muhammad nu kumaha kalakuan di alam dunyana. Eta teh umat anjeun Muhammad anu nulungan batur tapi nyekek beheungna. Nyai bisi maneh teu boga duit datang ka emak disadiakeun we 10 juta ngan wayahna tina sabulan kudu jadi 11 juta. Kabayang teu ku ibu ngeclok 10 juta tapi dina sataun kudu jadi 22 juta. Nu kitu ngaranna rentenir. Lamun aya di Karawang iraha deuk eureun Mang.
ngan lamun teu eureun-eureun engke ku Allah dieureunkeun ngaliwatan naon hiji panyakit harta beak anak teu soleh pamajikan mijah teu ceuk saneng-neng dunya kasiksa di akhirat terhina weh Allah huhuy hiji lol deui pan umat Nabi Muhammad bardegong atuh Pak boro-boro batur nu disebut bardegong teh pan urang-urang ge bardegong teh salat subuh kaberangan lohor ka asaran asar ka magriban magrib ka isaan talaba isa ge pan kaheesan teu ieu teh badegong urang teh tanpa syafaat nabi santang tuh urang ka surga cinta Kangjeng Nabi Muhammad ku ngayakeun muludan ieu ngan ulah kudahan tuding kanu tara muludan batur oge tara muludan ngan bukti cinta ka nabi bisa jadi ku cara lain ayeuna urang ngayakeun muludan buktikeun cinta nabi ku mieling kana lahirna jeung mieling kana akhlakna hadirin kaum muslimin lain suku geus nyeri nangtung sajam ge buka keng baru gitu data di nama tong sok perhatian teh perhatian ibu itu untuk suamimu bukan untuk aku coba salahkeun nangtung wae duduk dulu ya asa pedah ka urang we calik heula geuleuh wow teu hayang diperhatikeun ku kolot urang mun ku budak marah mah daek we ai ku kolot mah calik heula cara rudi teuing ibu sing sarehat anu paling utama doakeun Pak Ustad Pak Kiai Pak Ajengan anu ngabingbing rutinan di ieu tempat sing parek milikna deukeut rezekina anggang balayeuna jauh cocobina barokah tina elmuna para putu putrana sing soleh tur solihah atuh malahan ieu panitia oge sami urang doakeunnya sing paranjang yuswa atuh neng sing saroleh urang sakabehna moga-moga Allah ngumpulkeun dina alam padang poe panjang negara Tanjung Sampurna kumpul dina aya rahmat jeung pitulung mantena tanpa pitulung Allah tanpa syafaat Kangjeng Nabi saha urang sanyana jadi ulah di aku anu urang kabehana lagi kun payakun Gusti sakitu ibu nu kapihatur bobo sapanon tarang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun meninggalih di pamrih hampura anu kateda luhur saur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik senebaran sari tutup lawang sigotaka aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.